Bismillahirrahmanirrahim. Wal aula jeung ari utamana birrijali birrajuli ka mayit anu lalaki fi guslihi dina ngadusanana itu rajul. Ar-rajulu eta kulalaki. Wal aula jeung ari anu utama bil mar'ati ka mayit awewe fi gusliha dina ngadusanana itu mar'ah teh al mar'atu eta awewe ka awewe deui maksudna. Walau jeung meunang ka itu rajul teh naon guslu halilatihi ngadusan bojona itu rajul min zaujati goyri rojiyatin ti bojona anu salianti tolak rojiyah tolak rojai. Wa amatin jeng amatna itu rojul malam takun dinasalagi hente bukti itu amate muzawajatan eta anu dikawinkan au muktadatan atawa anu dijeroidah au mustabroatan atawa amat anu diistibro. Wali zaujatin jeng menang pikeun zauja ngadusannya menang ngadusan pikeun zauja goyri rojiyatin anu lain tolak ruju tolak rojai. Naon goslu zaujiha ngadusan salakina itu zauja. Walau nakahat jeng sanajan kawin nikahnya itu zaujah te goyrohu kalian na itu zauj awal bianta doa kurekaan yen ngajurukkan itu zaujah hamlaha kana rerenahanana itu zaujah akiba mautihi dina sabada mautna itu zauj sumata zaujah tului kawin itu zaujah. Palaha maka menang ka itu zaujah teh naon antagsila yen ngadusan itu zaujah hu ka itu zauj watastaina jeung menta tulung itu zaujah bizaujiha kasalakina itu zaujah libaqoi haqi zaujiyati karena tetap hak karena jadi pangkat kabojoanana itu zauj bila masin kalawan hentenya bak minha ti itu zauja lahu ka itu zauj wala jeng ulah antal itu zauj minhu ka itu zauja. Kela wala jeng ulah antal minhu ti itu zauj laha ka itu zauja itu ta. Li alla yantakido karena supaya yen ulah batal atawa yan intakodo yantakido li alla yantakido karena supaya yen henteu narima batal kitu atuh. Naon wudhuul masi wuduna itu jalma anu nyabak pihima dina di itu zawaj jeung zawaja. Wal aula jeung ari anu leuwih utama utama ka mayit maksudna kama birrajuli ka mayit lalaki oh ayeuna birrajuli ka mayit lalaki piguslihi dina ngadusanana itu rajul eta al aula kupang utamana utamana bisolati kana nyolatan alaihi ka itu si rajul naonana darojatan darojatna.